dan pada larang ketemu ya. Silakan habis. Anyar-anyar ya. Dengan lagi butuh, saya ke domain dia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin wa bihi nasta'in 'ala umuriddunya dunya wad din. Wa musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulamihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqulu buslilan samalihi utawi kang leuwih kidik-kidike. Wa aqulu buslil mayiti lan samalihi utawi kang leuwih kidik-kidike ngadu si mayit. Iku tamimu jasadihi nyurambahi sakabe jasade mayit oleh nyurambahi bil ma'i kalawan banyu. Marotan wahidatan kalawan balenan kang sapisan. Olehe balenan sapisan disyarati antazula kalawan syarat yen tangilangaken ya si uwong anhu saking mayit al ausakho ing piro piro lereged sipate ausah alati kang silah ilati tamna'u kang nyegah ya silati usul almahi ing tembekone banyu oleh tembeko ila jasadihi maring jasade mayit olehe balenan sapisan bitil kalmaroti kalawan mengkonon-mengkonon balenan tipayun diterangkan perkawis kawajiban hirup kemumawate nyaeta aya opat hiji nyaeta ngamandian ngadusan kaduana ngaboyahan ngulesi katilna nyolatan kaopatna nyaeta nguburkeun. Terus anu teu wajib mah diantarisa anu teu wajib kecuali eta si mayit teh dua hiji mayitna jalma anu maut syahid kawajibanana ngan saukur nguburkeun hungkul jeung ngaboehan kaduana mayit di mana tema mayit anu kaguguran. Mayit nu kaguguran kawajibanana lamun teh macengah bentuk teu kena kawajibanana naon lamun teh masih mayitna geus ngabentuk tapi eueuh nyawaan mangka kena ku kawajiban nya eta ngaboehan jeung nguburkeun tapi lamun mayitna aya nyawaan heula si orokna aya nyawaan heula tuluy maot mangka kena kawajiban opat ieu saperti jalma dewasa. Tah ayeuna bade nerangkeun perkawis cara ngadusan mayit wa aqal guslil mayit jeung ari paling sedikit na ngadusan mayit ngamandian mayit eta ta'mimu jasadihi kudu ngawalatrakeun kana sakabeh jasadna mayit bil ma'i kucai marotan wahidan sakali bae. Jadi dina pada ngamandian mayita aya dua cara. Aya cara akol, aya nu akmal. Mun bahasa ayeuna mah aya nu akol anu paling minimal, aya nu akmal sampurna maksimal. Maksimalna. Kumaha tuh cara ngamandian mayit dengan cara minimal, cara akol nyata kumaha? Ta'mimu jasadihi bilma'i cukup ngan saukur ngawalatrakeun cai kana sakabeh jasadna mayit marotan wahidatan cukup sakali wae asal guyur penting mah rata caina kana sakabeh awakna cukup sakitu ge sabenerna mah ngamandian teh ngan meureunan kurang nya aya nu kurang kedengaranna ge akol berarti saeutik. Berarti kurang naon ahlinya kurang dina pada rahmat nu turun ka si mayit kurang rahmat anu turun ka nu ngamandianana kurang na pangampura anu turun ka si mayit oge ka nu ngamandianana ari secara pikir mah sah-sah wae ngan secara padilah meureunan kurang nya kurang dina pada keuna ka abdolanana jadi mungkin cara kima bisa dipakai di praktek karena kamayit namun jumlahnya loba masal kita nguburkan masal langsungnya di steam gitunya cair
semprot awak keumkeun we eta penjelambir langsung menang wae ngan pada meureuna asa ngahinakeun nya asa ngahinakeun lamun ari hiji mari mah eta hiji aya di setim di penjelambir semprot we padahal baseung geus kumurkeun we sah wae kitu oge ngan peda meureun asa ngahinakeun teu adab lah kurang pati kurang ngahormat ka si mayit. Bisartin bisa cenanya bisa ngan bisartin dengan syarat naon ada muhailin ula aja anu ngahalangan wahwa antazula anhul ausa alati tamna'u usulal ma'i kudu ngalengitkeun heula anhu tisi eta mayit al ausah kana kokotor kokotorna heula nya jadi dina syarat ngadusan ge kitu boh anu hirup boh anu maot. Bahkan dina wudu pun sami. Di mana eta si aya keneh rareged atawa kokotor anu ngahalangan datangna cai kana kulit maka eta wuduna teu sah, adusna teu sah, ngadusan mayit pun teu sah. Mas di mana masih keneh aya rareged kokotor, jadi kokotorna heula kudu dilingitkeun. Jeung deui di mana eta si kokotor si di mana eta si kokotor anu masih kena nempel kana leungeun dina di kumbah dina kumbahan anu kahiji ta eta teh kaasupkeun can sampurna jadi ulah nepikeun ka cai anu ngocorna teh nepikeun ka robah contoh kieu lah lamun teh mah urang wudu dina anggota wudu urang teh kokotor contoh taneuh ta urang teh tadi dina kumbahan kahiji teh otomatis cai teh robah anu ngocor anu leupas dina awak urang teh si cai eta teh kan ngocornya ta kusabab kokotor can dibersihkeun heula ti awalna sebab otomatis si cai teh nu ngocor teh eta kotor ta eta teh can cukup dihitung hiji kumbahan eta teh jadi kira-kira ulah nepikeun ka nganang ngarobah kana rupa na cai kana ambe na cai jeung kana rasa na cai eta di antawisna syarat sana wudu bahkan dina adus ge sami nya jadi lah di mana téh maka jantananna kitu maka eta téh teu can kaasupkeun sampurna antakan disunahkeun heula bebersih geuningannya dina memeh wudu téh bersih heula lamun téh urang suku kalotor Allah langsung wudu alus sama bebersih heula gitu bebersih heula ya etanya wa antazula anhu ala ausa dengan syarat ulah aya anu ngahalangan ti si eta mayit naon rareged jadi lamun téh aya anu masih ngahalangan seperti misalkeun oli lah misalkeun tadina si mayit teh tukang bengkel kergawe di bengkel maut bobolokot ku oli leungeunna teh teu cukup kungan saukur ngabanjurkeun cai kana jasadna kana mayitna teu cukup. Da sabab naon aya kene anu ngahalangan datangna cai kana kulit saperti oli, komo oli mapan cepal pageuh anu ausa anu mantak ngan mencegah kana datangna cai kana kulit. Ila jasi bitil kalmarati maroti maroti ku eta kumbahan, ku eta balenan ka hiji teh. Jadi kumbahan ka hiji teh di mana geus bersih heula jasadna mayit kakarak bisa gitu jur atawa dikeumkeun misalkeun jiga teh celup dikeumkeun geus bersih lapkeun ka balong angkat deui we langsung boehan gitu meunang sarasa kitu ge ngan di mana geus beres heula kokotorna geus eueuh heula kokotorna wala tajibu jeung teu wajib dihadal gusli ku ngadusan model kieu niatun niat teu wajib niat nya salarasa mah dina pada ngadusan mayit teh dari anal qasda anal dopa sabab anu dimaksud dieu mangabersihkeun wahia jeung de niat di dieu la tatawaqofu ala jeung de nadopa bebersih di dieu la tatawaqofu ala niatin teu ngabutuhkeun kana niat lakin tusan mu tapi disunahkeun. Jadi ngadusan mayit mah teu cukup teu niat oge henteu kunaon naon. Teu kunaon naon teh ieu oge ngan pada meureun disunahkeun nyaeta niat nawaitu gusla di ala hadal mayiti
billahi ta'ala. Niat abdi ngadusan kana ieu mayit karena Allah. Itu niat nate lamun tema arek make niat kan teu oge teu kuna naon. Teu kuna naon. Lakin tusanu tapi disunatkan bihilapi beda halna jeng guslul haji adusanu hirup patajibu lahun niat mangka wajib ari nu hirup memake niat beda jeng adusanu hirup ari model tengadusan mayit jeng adusanu hirup sarua wae salarasa mabuh dina praktekna tata carana nya sarua wae ngan pedah nya beda beda nate eta ari adus nu hirup mah kudu make niat ari ngadus anu maot mah teu kudu make niat nya teu kudu make teu wajib niat dinu maot na ge pira ku nu maot rek dititah niat eta kena ku kawajiban syara ari nu maot mah soteh kena kawajiban syara teh nya eta nu hirup nah nu hirup adus wajib niat niat abdi adus karena ngalengit kena kumadas gede waduh karena Allah ngadusan mayit mah langsung banjur wae gitu kuna naon kan sunah make niat walau masnunan sok sanajan eta adusna adus adus sunat adus sunat teh seperti adus rek samagaha rek sewat samaga adus lebaran adus karena naon di jumatan idul fitri idul adha jeung sajabana eta kan adusna adus sunat anggar najan adusna sunat niat nama wajib walau masnunan sausana jan adus-adus sunat di anal gusla minal hayi ya kau adatan wa ibadah sabab ari adus tibang sanu hirup ma bisa tumiba kana dua mana dua hiji adah adat dua ibadat kan orang model ken mandi teh aya kabagi dua aya mandi adat aya mandi ibadat. Mana mandi adatnya? Tahu orang mandi sapo poe, unggal poe, isuk mandi, berang mandi, sore mandi, tete-tete disebutna adus adat, mandi adat kebiasaan, kebiasaan. Wa ibadatan ayat dari adus teh, mandi teh mandi ibadah. Mana mandi ibadah teh nyata mengadusan, nyata orang adus junub, adus sunat. Jeung sajabana ta eta teh adusna adus ibadah pahtaja ku sabab eta ibadah pahtaja mangka butuh pisan pikeun ibadah mah liniatin kana niat sabab cek anjing nabi oge innamal a'malu bin niat jadi na amal teh kumaha niatna mantakan adus mah butuh kana niat tapi ngadusan mayit mah henteu. Waguslul mayiti layakau ila ibadah ari ngadusan mayit mua bisa tiba illa ibadah kecuali eta ibadah. Jadi lamun ari adus nu hirup mah bisa dua kemungkinan lamun teu adat nya ibadat mun teu ibadat nya adat mantak butuh kana niat teh kitu. Jadi ngarah puguh nya ngarah puguh ite mandi teh mandi adat apakah mandi ibadat jadi butuh kana niat. Fungsina niat pikeun ngabedakeun fungsina niat teh mangpaatna niat teh pikeun ngabedakeun antara adat jeung ibadat. Tah ari ngadusan mayit mah ngamandian mayit mah pasti ibadah eta mah. Lain adat eta mah ibadah. Ibadat eta mah matak la illa ibadah. Moal tiba nu ngaranna ngadusan mayit pasti kecuali emang ibadah we. Ya ibadah. Matakan ah teu perlu-perlu teuing wayak pi al-guslu min goiri mumayizin jeung deui cukup wae naon al-guslu ngadusan mayit ngamandian mayit teh min goiri mumayizin ti budak anu can hideung bisai teh mah aya mayit di pandiana ku budak leutik anu can tamyiz ta eta teh cukup bisa nutupan karena pardu kifayah mana jamaah budak nu can tamyiz teh nya eta budak anu can bisa sasoranganan nya bisa sasorang misalkan can bisa dahar sorangan can bisa obe sorangan eta budak can tamyiz tapi bisa ngamandian mah misalkan ngamandian upamana budak can tamyiz ngamandian mah ah cukup. Wa min kafirin atawa cukup wae ngamandian mayit di jalma kafir.
upamana maot di rumah sakit pengurus jenazah nanti jalma kafir hungkul eta ge cekap eta oge nya wa in kana yahrumu itla'u sok sanajan haram bagi si kafir naon itla'uhu ala badanil muslim ningali kana awak jalma Islam ningali kana badana jalma Islam sok sanajan haram tapi na sah-sah wae cukup-cukup wae. Seperti mana kalmar atil ajnabiyah seperti awewe dengen-dengen. Model awewe dengen-dengen haram ningali ka lalaki. Salarasna begitu pun sebaliknya lalaki haram ningali ka awewe. Sosana jan sah wae ngadusana nama tapi kena ku pagawean haram. Contoh misalkan maut di rumah sakit terus si jenazah diurus kena ku awewe nunga mandianana teh. Nya cukup wae sah-sah wae ngadusan mah ngan pada meureun si awewe anu ngamandiana kena pagawean haram dosa ngan sah ngadusan mah tapi walayak pih henteu cukup artinya henteu cukup teh henteu sah secara ilmu fikih naon tagsilul malaikati ngadusanana malaikat. Adusanana malaikat misalkan ayah hiji jalma maot tuluy diadusanana ku malaikat katempo. Katempo itu ngadusanana malaikat ah teu cukup. Kudu diadusan deui. Nah sababna da sabab arimal di annahum laisu min jinsil mukallafin. Sabab sanyana malaikat mah bukan dari jenis anu menang beban syara, beban ibadah, beban perintah ti Allah. Ari malaikat mah emang teu meunang perintah ti Allah supaya ibadah. Dina adapun para malaikat bertasbih, sujud dimimiti penciptaanana nepikeun ka aya nu diciptakeunna teh rupu nepikeun ka poe kiamat, aya nu diciptakeunna nangtung nepikeun ka poe kiamat. Eta mah dina ibadahna ge teu ngajadikeun pahala malaikat mah. Da sabab malaikat mah lain mukallaf. Ari mukallaf teh jalma anu terbebani hukum syara. Eta ngaranna mukallaf model urang-urang kieu mukallaf disebutna lain mualaf, lain mukallaf. Mualaf mah nya anyar asup Islam, mukallaf mah anu boga beban nanti melakukan kewajiban anu diperintahkeun ku Allah. Teh malaikat mah lain. Modelkeun aya sahabat Handolah nya Handolah bin Sofwan Handolah sahabat Nabi anu begitu kujin kujin sah sah ya sah di diadusan kujin sah sebab da eta ge pan ieu mukallaf jin oge nya wa ma khalaqtu jin wal insa tiba-tiba kami nyiptakeun jin jeung manusa illa liya'budun supaya ibadah jadi jin ge sami mukallaf boga beban ibadah. Lianna malaikat handolah teh anu begitu anjeunna pangantenan ngadenge pasukan Rasul eleh langsung meureunna anjeunna jihad fisabilillah deung ka maotna di perangan can adus-adus acan da keur pangantenan teh jeung pangaji pamajikanna can ge adus-adus acan geus kaburu maot. Ketika ketingali ku Rasul di pilarian mana handolah pan Rasul ge bari nangis pan nianeangana teh ketingali ternyata handolah teh di pandianana ku malaikat aya nu model kitu teh ngan pada meureunan secara ilmu fikih mah secara ilmu syariat nya teu meunang geus diadusan da emang kahijina maot di pangperangan ya pangperangan. Kalau aya nu kitu misalkan di urang katempo ieu teh jelema teh jelema saleh di pandianna ku para malaikat upamana wajib bae balik kudu diadusan deui. Dia namanya semin jeung semukang bihilapi takfini wadapni beda halna jeung ngadus jeung naon atakfin jeung ngaboehan wadapni jeung nguburkeun eta mah cukup. Misalkan ayat mayit diboehanana ku malaikat atawa dikuburkeunana ku malaikat. Dikuburkeunana ku malaikat. Aya da teh nu kitu teh dikuburkeun mantak pantes geuningan ka jumlah nabi aya 124.000 nabi. Geuningan anu
mana sih di marana makamna geuningan? Di marana makamna jumlah nabian jumlahna 124.000 teh. Tah eta teh bisa jadi makomna para nabi eta teh nya bisa jadi dikuburkeun mah lain di alam dunia. Di alam lain, di alam aras bisa jadi di mana we nguburkeun mah dan berkasih Allah maklum. Tasami eta mah cukup. Misalkan dikuburkeun ku malaikat nyaho-nyaho geus dikuburkeun ah entos we cekap. Cekap eta mah kewajiban nguburkeun mah teu kudu. Misalkan maot karena di pandian eueuh leungit mayit teh nyaho geus aya we makamna upama di kidul teh. Wah cenah geus imeung geus dikuburkeun. Ah cekap we entos teu kudu digali deui. Teu kudu digali beda jeung masalah ngamandian atawa nyolat nyolatan onaman bisa di makamnya. Beda yang masalah ngamandian, namun masalah ngamandian masa tungtung si mayit encan buruk wajib digali deui. Modelkeun kasus kamari anu loba jalma anu dikubur nya langsung mah dikubur nu dikoronakeun teh geuningannya. Eta mah lamun tama emang yakin jeung bener eta si jalma teh dikuburkeunana tanpa dipandian heula wajib bagi nu hirup. Wajib bagi nu hirup ngagali na deui, entak pantas di kasus di Jawa mah loba nu teu digalian deui. Digalian deui. Tadina teu apa maksudna naon digalian deui? Oh ternyata kitu tadina loba nu dikoronakeun dipandian teu langsung geuningan karesekan nya digamceun bangke beurit wae. Nah, wajib bagi nu hirup. Aya kumaha lamun kaburu-buruk? Lamun kaburu-buruk mah teu wajib, tapi bagi nu hirup nu aya di dinya berdosa tah. Dosa tah kudu tobat dina masalah eta sabab geus ngantep. Geus bubu nyaho misalkan si mayit teh teu dipandian. Bahkan ceuk keluar dagana ge misalkeun ye cenah inung urang mah maotna teu dipandian, wajib lah di dinya digali deui. Digali di. Namun misalkan henteu wae ah geus kagok lah. Ah dosa we salembur eta. Namun teh masa cigedogan geus cigedogan dosa sadayana. Ini, hari candi solatan onaman bisa di solatan di kuburannya, bisa misalkan imai candi solatan angus, saya solatan hari takennya di makam bisa. Sana jenis di kubur. Jenis di kubur oke, ngan meren tata cara. Nah, siwi sendal lah dipakai, tapi ku ditincak. Ditincak. Kita ke bapa kamari pupus kan seorang orang Subang menyolatan di makam. Kita gitu cara. Nah, namun kami tu ayah sama. Anggena sendal wungkul yang lah dipake sendal nah sebab sendal itu bisa ya najisan ka asup leuna hamlun najisi mawa najis mentakan henteu dipake si sendal tapi ditincak bisi aya khawatir aya najisan kecuali mun aya samak onaman nya aya terpal gitu nah bisa ada masalah salat mah mas ada masalah ngadusan mah kudu digali deui atawa modelkeun ngan teu ngabuehan jeung wadapni jeung nguburkeun ku malaikat misalkeun pas beres antos cekap teu kudu digali deui dikuburkeun deui ya teu kudu liana qasla min huma al waratu wasatru sabab karena saenyana pamaksudan dina pada ngaboehan jeung dina pada nguburkeun maksudna mah eueuh deui iwalti al muwarah wasatri wasatru eta supaya katutupan. Nah, tujuan utamana supaya katutupan hungkul eta. Nu penting mah geus katutupan ah entos we sok sanajan ditutupan lain ku bangsa manusia. Nya, ku bangsa malaikat tos wae cekap. Wa akmaluhu ayyul ghusli ayyadistahul ghasil ma'ilan wallahu a'lam.